kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-26. Kumaha dara Mang sadayana? Alhamdulillah Mang Jaya aya hibar pangdua ti para wargi. Mangga para mitra urang lajengkeun bae hanca dongeng. Sakumaha nu kauninga para wargi, dongeng teh parantos dugi ka nalika karta jeung si Gober kabur ti panyara. Ai karta mah dina kaayaan dulungu teh terang dinaon-naon para wargi janten kabawakeun kabur teh kitu. Mangga kumaha terasna ieu dongeng? Urang sami-sami Bandungan wilujeng ngadangukeun. Keneh para wargi sadaya pihak LP lapor ka polisi. Tuluy disebar beja ngeunaan dua sakitan nu kalabur, puguh we pangeusi kota milu guyur. Diditu di dieu jalma-jalma patingrariung nyaritakeun penjahat kabur dina waktu anu singket ngeunaan kaburna karta. Jeung si Gober geus nyebar ka mana-mana, malah ka kampung-kampung geus pada nyaho. Ari nu dicaritakeunana harita teh geus tepi ka hiji tempat di sisi kota. Karta jeung si Gober lalempang mapai-mapai pasawahan majungetan, beras ka daerah ujung berung tuluy arah supri ka kota. Lantaran karasaeun lapar maksudna marek jajan heula ngeusian beuteung, ayeuna karta geus sadar yen naon-naon nu geus kajadian manehna teh kabur. Ber, kumaha pilampaheun urang ayeuna yeuh, namuhla anu nyusul? Ceuk karta bari luak lieuk baju meunang ngarebut tinu ngaliwat katara gombrang da gede teuing. Sedengkeun baju si Gober mercat meniseseut mahi sabab awakna gede. Tadi basa subuh dua nana geus hasil ngarebut eta baju ti dua jalma nu rek kapalasar. Tong kagugup ta. Dewek lain sakali kabur ti panjara euy.
Mun mane percaya dewek geus genep kali kabur. Mamatak songsieun, tuturkeun we dewek pasti salamet. Yuk ayeuna mah urang jajan heula. Lantaran perlu ngeusian beuteung para mitra manehna teh atuh maksudna mah ameh aya tanaga. Tuh. Di alun-alun aya dagang kupatau, lumayan keur tamalapar. Tukang hucap mun kabeneran euy, baju meunang ngarebut aya duitan euy. Hehe, untung mah ye. Sambil menyelam minum air, Ceuk Si Gober bari nep-nepakan pasaku bajuna. Memang aya eusian da puguh rek balanja basa direbut bajuna teh. Karta teu nemal deui manehna nurut kana pangajak Si Gober. Sabab ayeuna mah geus kagok asong geus aya di luarin panjara nu tangtu bakal laluasa milampahna naon oge. Duanana lalempang murut tukang kupatahu. Degung silila geus tepi ka sampak teh loba nu jajan. Bari recok ngaromong, ciga nu dinesna keur tukang dagang milu ngabandungan sabab aya nu ngobrolkeun beja anyar. Tapi basa Si Gober jeung Karta Arasup cep nu ngarobrol jempe bari pating rareret ka nu kakara asup. Mangga lalingi Ujang, bade ngaleut naonnya? Tukang dagang nanya someahna keur panon melong ka Si Gober. Kupatahu mang, tapi samemehna minta cikopi heula yeuh. Ceuk Si Gober bari kop kana gelas tuluy nyokot cai enteh regot nginum saseubeuhna. Nu jarajan di dinya nuluykeun deui obrolanana jiga teu malire kanu datang anyar. Ari Karta gawe nararat-reret sok sieun aya polisi anu nuturkeun. Diukna kawas nu garetek butak gitek teu tateg. Tekung silila kupatahu jeung cai kopi nu dipesen geus hayagi. Kalayan teu loba omong celebak duanana barang dahar bangun ponyo. Kawantu capek urut lulumpatan sapeuting nyingkahan nu nyusul tea. Pasap-sap sapeuting mah san sapeuting. Akhirna nu jajan arinit samemeh malayar heula ka tukang dagang. Lila-lila kariduaan nyatana Si Gober jeung Karta nu geus rengse ngadahar kupatahu. Mang, aya naon tadi teu meni rame? Aya beja anyarnya? Si Gober nanya bari neuteup bibir kutap ketap keneh kawas nu can wareg. Munjang wengi teh aya nu kabur cenah ti panyara saurna teh. Nu mawa bejana tukang sayur nu bieu. Da manehna teh kakara datang balanya ti pasar babatan. Wah eta mah hebat jang. Ngadobolkeun temuk cenah bejana teh. Tukang dagang pepeta ngabejakeun deui beja nu katarima tadi ti batur. Hah? Nu kabur ti panyara saha cenah mang? Si Gober reuwas. Tapi bisa nyumputkeun semu panon melong bangun panasaran pisan. Kacan jelas aing ngaran-ngaran mah Ujang dan nurutkeun beja mah cenah duaan. Nu hiji janggung gede, nu hiji deui sedeng. Tah ayeuna teh keur diteangan cenah ku pihak nu berwajib. Polisi geus nyebar ka unggal madhab tah kitu cenah jang bejana teh. Gober jeung Karta ungut-ungutan. Marengan jajan tung nuratug pikiran jadi tagibur diuk ge asa teu napa. Komo Karta mah dina kongkolak panona geus kasawang mun manehna katewak leungeuna bakal dibangkol sarta hukumanana bakal nambahan deui. Gege ari Ujang wae kamarana ieu teh asa nemian tepangnya. Margilanganan mang mah sadayana ge apa ada tukang sayur sareng tukang beca siseurna teh. Cek tukang dagang jiga nu hayang sidik. Panon neuteup ka Si Gober nu keur nyeunghil. Abdi mah adut asal ti Cikadut bade ka Tanjung Sari meser bako. Ari pun rocai ti Ciparai ngahajae marengan abdi bade angkat ka Tanjung Sari deui. Aih, mang sabaraheun sadayana? Kupatahu dua, kopi dua, rokok tilu batang. Si Gober mengkolkeun obrolan manehna geus sayang ini. Oh, 800 jang, jawab tukang warung. Gober teu loba omong ku siwal ngaluarkeun duit 1000 song dibikeun ka tukang dagang. Sanggeus dipulangan 200 leos duanana arinit bangun rusuh hayang buru-buru jauh ti eta tempat. Cilaka bae euy, urang geus kanyawan kun wajib. Kumaha mun geus kieu yeuh, ka mana lumpat nu amannya? Ceuk Karta bari leumpang hatena teu puguh rasa. Bisi katewak manten ku polisi. Tuturkeun dewek kade ulah gugupnya. Bisi nu nempo jadi curiga. Jawab Si Gober tuluy leumpang maju ka wetan. Sakapeung sok ngareret ka tukang. Apunten. Sok ngareret ka katuhu jeung ka kenca atawa ngalieu ka tukang susuganan aya teu. Barang keur jongjon leumpang lar aya polisi dina motor kebeg Si Gober ngarenyang. Leumpang ngadak-ngadak eureun atuh Karta ge reuwaseun. Beungeut meni pias awak ngeleper. Naon ber? Kumaha urang ieu?
Tunggu gup, ayo ya urang kanu rame ngarah tempat ini sidikeun. Tuli di urang megatre ka Cirebon. Si Gober lempang mentasan jalan dituturkeun ku Karta. Heleut sawatara waktu ti kajauhan geus katempo aya truk kosong. Si Gober atoheun manehna ngaharewos ka Karta. Sangkan buru-buru naik kana truk lamun geus eureun Karta unggeuk hatena beuki tagibur. Barang geus deukeut truk dipegat ku si Gober. Regeureun supir nanya bari melong ku si Gober diterangkeun yen manehna rek milu tepi ka Cirebon. Supir bangun bingung rek nolak teu wani sabab sieuneun ku si Gober nu molotot. Sedegeun Karta geus naik ti heula, atuh nempok kitu mah si Gober teu loba omong gancang naik kana truk. Tarik ceuk si Gober bari terus muntang pageuh naker. Hatena ngarasa bungah sabab aya harepan kana salamet. Moal kasusul kunu berwajib. Karta ge tenang deui hatena sabab mun geus aya dina kendaraan mah moal babari teuing kapanggihna ku polisi kitu ceuk anggapanana. Para wargi truk maju meni mengpeng. Karasa ampul-ampulan da pugu kosong, supir geus teu malire deui kanu ditukang. Manehna tetep nitenan jalan ubaris di sorang. Sedengkeun si Gober jeung Karta harita teh dariuk di pojok hareup, nyarane kana bak truk bari ngobrol. Kumaha rencana urang saterusna ber? Deuk mah yang balik ka lembur euy hayang tepung jeung anak pamajikan. Tapi keung bising polisi nyusul ka imah, kumaha carana nya? Ceuk Karta bari neuteu. Wah, tungguaka atuh, tungguaka ka lembur ta. Mendingin ngalalakon heula sabab geus moal salah deui ari ka lembur bakal disusul. Sabab alamat nu pasti geus aya. Ayeuna mah tuturkeun we dewe kurang ngalalana ka Cirebon. Jangan pengalaman mun sataun teu katewa ku polisi, hartina bebas. Jawab si Gober sangeunahna. Manehna teu pati geumpeur da geus loba pengalaman. Geus lain sakali kabur ti panyara cenah para mitra geus legok tapak genteng kadeh. Nya bener lah moal aman mun balik langsung ka lembur mah. Yeuh atuh dewek milu ka maneh euy najan ka mana ge we nuturkeun we. Tah bener kudu kitu atuh. Ulah leutik hate jadi jago mah. Asal urang bisa tenang we. Tangtu segala rupa persoalan bisa rengse ka lain lancar euy. Perjuangan urang memang berat sabab tempat pikeun nyumputkeun diri teh ka cida heureutna. Polisi loba baladna euy di mana-mana aya. Mun urang gagabah bakal cilaka. Hiji-hijina jalan nekad jeung bulid hate eta euy. Kaharti
sebab daya jalan sejen iwati kitu. Jep jarang pedei. Truk terus mang prung teren-eren kabeneran ngajug-jug ka Cirebon rek balik ka garasi. Tas nganterkeun lauk asin ti Bandung. Karta jeung si Gober ngarasa tenang sabab beuki jauh ti ujung berung nu hartina beuki angang ti nungudag. Siga naon di panjarana disuka miskin nya parawisata. Lah dibanceui baheula. Tanjung Sari geus kaliwat tuluy ka Sumedang, tuluy mang prung ngajug-jug ka kadipaten. Karta jeung si Gober beuki regreg hatena duanana boga sangkaan yen maranehanna bakal bebas nyaan. Tapi nyalahan para wargi. Harita ti kajauhan kadenge sora sirine tina mobil polisi nu nyemprung tukang ngeunteu. Mudag karta jeung si Gober teuing kumaha carana teuing kumaha jalana polisi geus manggihan lacak si Gober jeung karta. Puguh karta meninga jenghok reuwas. Ber. Cilaka euy polisi mudag kumaha urang ayeuna? Kekelanan ta. Ulah bumbu poe cicing we dewek rek nyangan akal nu hade. Sarta rek mikir heula nu tenang. Cek si Gober bari jung nangtung. Panon neuteup kana mobil polisi nu beuki deukeut. Untung nemongan atuh kumaha mun ditewak. Cicing heula ulah rusuh da jauh kene polisi mah. Jawab si Gober tenang. Tuluy malik panon neuteup ka hareup ka kajalan nu rek kasorang. Breh nempo sasak cimanuk nu panjang sakilat aya ilham nu ngolepat dina uteuk si Gober. Rek ka karta bari nanya, mana bisa ngojay teman teu ta? Bisa ngojay merek naon kitu? Kudu kumaha ayeuna? Kieu ta. Jeung tibatan katewa ku polisi leuwih hade luncat ka walungan. Tuluy ngojay sabisa-bisa carana mah kumaha maneh we. Pokona mah salamet da kitu euy. Kumaha sanggup? Tuh sasak geus deukeut. Sok siap-siap. Si Gober geus aya di sisi manehna taki-taki rek luncat ka walungan Cimanuk. Nyata ya jalan sejen iwati kudu kitu dewek sanggup lah. Jakarta bari tuluy ngarayap ka sisi kebelah kenca. Si Gober sisi katuhu, truk nyemprung nyupil supirna geus. Supirna geus ngadenge sora sirine tapi can ngartieun kana maksudna. Terus truk teh maju gancang pisan akhirna nepi ka sasak. Barang geus di tengah-tengah jeleng-jeleng dua jalma laluncat ka walungan kalayang kujubar lep-kerlep. Teu muncul deui. Kajadian eta estungan sakilat pisan pikeun jalma nu teu nyaksian mah moal nyahoeun yen bieu aya kajadian nu matak ratung kana jajantung. Cigana geus kitu kuduna waktu nu duaan luncat ka walungan mobil polisi keur nyiap truk nu aya hareupeunana. Atuh panempona kahalangan ku eta mobil. Akhirna teu kanyahoan dua bangsat luncat ka walungan sarta teu kanyahoan ku supir truk. Kerung sewat mobil polisi nyiap truk nu tadi ditumpakan ku karta. Polisi mere isarat sangkan eureun gancang truk ka sisi. Reg eureun geus jauh ti sasak cerut-cerut dua polisi turun. Tuluy muruk kana truk nu tumpak di garadah sarta ditukang di tempoan. Tapi tetela para mitra sadaya, karta jeung Gober mah geus eueuh sarta taya urut-urutna acan. Bade eta kersa naon, Pak? Punnenau di mana tengah artos itu, ayah naon pak? Supir nanya bari molohok. Beungeut pias bakat kureuwas. Kamana panumpang nu naik di ujung berung? Di mana turuna? Cek polisi bari teraweleh rarat reret ngarasa panasaran bisi nu duaan nyumput bisi katuruban deklit. Oh, di pengkar panginten padahal res tadi mah ayah bang anu megat di ujung berung. Saurna teh bade ka Cirebon pak. Jawab supir. Manehna ngarti ayeuna mah yen polisi neangan jalma nu numpak kana truk teh. Di tukang mah di mana dituruna? Duh, kapada teh acan ngalungsurkeun abdi mah? Ka mana atunya? Supir heraneun. Malah tuluy turun ngahaja mariksa ka tukang tetela karta jeung si Gober geus eueuh. Da memang geus laluncatan kaluar. Kumaha dedeganana jeung saha ngaranana? Polisi nanya deui, rupi jenengana mah teu terang pa nanging ari dedegan mah apal. Nu hiji jangkung ageung bosongot, nu hiji deui jangkung kuru. Tak kitu, Pak. Yakin. Si Gober jeung si Karta. Bisi anjeun teh nyaho eta teh dua jalma buronan polisi, maranehna kabur ti panjara. Polisi mere katerangan sakadarna. Tapi cukup mata kriwas pikeun supir mah. Da harita ge meni colohok bari ngajanteng asa teu percaya kana eta beja. Mun lain polisi mah nu nyebutkeunana tangtu moal dipercaya. Hayu jalan deui. Polisi marentah sangkan eta truk maju deui. Supir atoheun clak diuk deui tukangin setir. Gerung geleser truk teh maju. Nu akhirna mah nyemprung deui nuluykeun perlampahanana.
Polisi leungiteun tapak harta jeung si Gober teu kanyahoan ka mana leosna. Tapi polisi teu beak harepan harita keneh nyebarkeun beja ka babaturanana ku perantaraan telepon mobil dibejakeun yen karta jeung si Gober giles di daerah antara Kadipaten Sumedang. Panon poe beuki nyerelek maju ngulon akhirna reup burit. Kaayaan jadi poe karita teh cinunuk keur meujehna tenang. Cai teu motah teuing atuh dua jalma nu keur ngojay ka cida tumaninahna. Masing-masing bisa nyelametkeun diri tina bahaya pati. Ngan hanyakal, karta papisah jeung si Gober lantaran tadi teh ngahaja ngojayna di jero cai teu nemongkeun awak. Ngan ukur sakeudeung lamun narik napas, si Gober tuluy ka hilir ari karta mah ka sisi, tungtungna pajauh pisan. Basa panon poe surup, karta geus aya di sisi, manehna hanyat bari ngahegak. Bajuna rancucut jeung kalotor amekan rada sesek. Ampir-ampiran teu kuat ngojay. Ge karta diuk dina keusik. Suku nyang hunyar lamar bari urung-urutan. Bari diurutan cai nyarak celakan tina buku kana baju. Nepi ka kieu na lalakon aing teh nya. Sigana moal laksana hayang bari kacileutik teh sabab aing jadi buronan. Aing moal tenang nepungan anak teh. Tapi keun bae daya keneh waktu leuwih hade nyalametkeun heula diri ulah kapangih kun wajib. Tapi kamana si Gobernya? Ceuk karta bari tulus sararat reret ka hilir jeung ka girang. Susuganan aya si Gober, tapi lebeng teu nemongan malah makaayaan kalah ka beuki poek. Hawa tiis mata kabulusan akhirna karta kapaksa papisah jeung si Gober. Terus leumpang lalaunan ngajauhan eta walungan, regeureun deui di hiji tempat nu aman. Didinya karta mukaan papakeanana, sina tuhur heula dipeureutan hiji-hiji, rap dipake deui karasa tiis matak ngagibrig. Kira-kira jam 9 peuting, karta anyog ka kadipaten manehna buru-buru neangan nu dagang bajigur keur ngahaneutan beuteungna. Kabeneran teu hese neangan da loba keneh di daerah eta, malah masa kalian jajan seupan cau beak opat siki. Di kadipatenna sieur seupan cau pramitra. Tapi barang rek mayar, karta meninggal lenyap. Sabab kakara sadar, yen manehna teh teu boga duit tuluy rumpu rampa kana saku baju. Aya nu karampa gulungan kertas sagede jempol horeng duit nu kabasihan, tuluy kapeureut ancur teu kapuluk sarta karta ngahuleng. Thank you.
Para mitra kaum dangu, harita karta tului nyarita jero hatena. Be, cilaka ya kumaha carana ya. Sangkan bisa mayar bajigur, mangkan ing teboga duit ya. Aya-aya we pikiran ente. Kumaha atunya cau jeng bajigur geus beak, ari rek mayar duitnya kalah ka eueu. Cek hate karta bari ngahulang. Ya jantung hate, jantung naratug hatena sesebelakan. Karta terus mikir neangan akal sangkan bebas tina kewajiban mayar. Karta kasiksa ku kaayaan akhirna jadi nekat deinget kana kabeneran. Deinget kana bebeneran. Mang bunten nyungunkeun daun kaung mang sarokeun lah tiris ya. Cek karta bari namprakeun leungeun tukang bajigur bageur. Paminta karta dicumponan dompet bakona dijagrageun kabeh. Karta atohun tului udud bari mikir utekna muter neangan akal telila pok nyarita. Sebenarnya, 200 jang, jawab tukang bajigur. Ah, seetik ini. Janjikan 500 emang, sok mungkus lah, eta cau keur bakeleun, bisi lapar di jalan. Tukang bajigur nurut manehna mungkus sepancau. Song dibikin ka karta, sanggis ditampanan karta nyarita deui bari nangtung. Kantosan sekedapnya, mang, bade nyimpen heula ieu bari nyana kartosna. Ka kantun tuh dina mobil, tuh mobilnya itu tuh, mang. Karta nunjuk kana truk nu diparkir teu jauh ti dinya. Ulah lami we jang, jawab tukang bajigur. Jika teboga rasa curiga sabab geus biasa sok loba kenek truk nu jajan di manehanana. Karta atohun leos indit bari mawa bungkusan sepancau. Lempang salse bari ngelepus udud teu jiga-jiga rek kabur. Dasar milik yang ngadak-ngadak dipercaya ye. Aing lain supir atawa kenek puguh we buronan aing teh. Bebas aing mah. Karta nguliwad kapipirin truk les ngiles teing kamana. Lantaran tului lumpat kanu poek, puguh we tukang bajigur meninga jenghok. Manehna kakara sadar yen dirina ditipu ku karta. Tukang bajigur nyusul kapalabah truk tapi teu aya jelemana. Da supirna keur dalahar di restoran, manehna balik deui bari gagalendeng. Kocapkeun karta lantaran dirina kasedak ku pangabutuh pikeun dahar jeung ongkos-ongkos. Kapaksa ngajalankeun pagawean-pagawean anu salah, nu nirca. Karta kungsi maling duit di tukang baso, nipu kadaharan di warung sangu. Sanggeus hasil meunang duit manehna naik beus anu ka Cirebon. Peuting eta keneh nepi kanu dijug-jug karta palahak polohok teu puguh tujuan. Lantaran can apal di daerah eta. Kakara harita ninca ka kota Cirebon mangkaning peuting. Atu puguh beki susah we, akhirna karta nguru ka hiji wawangunan di sisi jalan, dihareup aya pelang nu nitelakeun eta teh restoran Padang. Ah, aing moal ka palang rek hees we di dieu ngadaguan isu. Kabeneran aya bangku ieu lumayan keur tambah tiris. Karta ngagoledag dina bangku reupeureum ngararasakeun kacape jeung kapusing. Tapi akhirna mah reup sare teu inget kana naon-naon. Isukna karta kageingkeun ku jalma nu ngaromong meni recok. Karta ngorejat hudang barang bere hareupeunna geus aya dua jalma keur nempokeun manehanana. Karta eraeun tuluy nangtung rek init tapi dihalangan ku nu jangkung hideung. Kamu siapa? Sudah siang baru bangun? Eta jalma nanya bari neuteup ka karta. Atuh nu ditanya kitu teh gancang ngajawab tapi ku suna. Kuring karto asal tibabakan kurniangan pagawean kapoekan. Jalmanu tadi nanya bari kerung panon melong kana beungeut karta. Mengahaja ngaku ngaran karto maksudna masangkan teka susud ku pihak nu wajib. Atu tangtu baka terus-terusan neangan manehanana. Woh karto, geuning bisa ngomong Sunda maneh. Cek nu nanya tea maneh nage bisaeun Sunda ngan kasar ngaranna Karjo. Bisa dah hubul di Bandung jeung kuring teh memang urang Sunda ngan inung asli ti Cirebon. Karta teu kapala ngabohong. Oh, jadi maksud mana rek kumaha ayeuna? Rek nyangan pegawean naon? Ceuk Karjo bari teu waleh neuteup jiga nu bae karunyangeun ka Karta. Nya rek nyangan pegawean we kana naon we asal halal pokona mah bisa dahar ngeunah pake bersih awak lintuh hate senang tah sakitu. Mane bisa masak teu? Karjo terus tatanya. Hari bisa mah henteu tapi kana masak teh karesep pisan ti bubudak be. Malah basa kuring geus sakola kene ge. Kuring boga cita-cita yang jadi koki sabab koki mah ngeunah bisa seubah barang dahar. Cek Karta bari seuri.
Namun bisa kukuring dibejakan ke dunungan. Kebenerannya restoran butuh ku pegawai tukang masak. Mana bisa diajar lah di dia. Kumadayak pun digawai di restoran. Cekarejo Daryanaker. Nyapuguhwe manite sirikna surah karta telantaran asa ditonyok congcot mobok mangih gorowong. Dengar cadas mangih emas teh acena para mitra. Puguhwe tu daek madaek pisan kuring teh saha dunungan teh. Ayo tuturkan kuring. Aina dunungan aya di jero. Karta dibawa ka jero restoran. Dilawungkeun jeung nubogana. Harita keneh karta ditanya ku nuboga restoran. Nuka telah buyung, karta ditanya sagala rupana ti mimiti asal pamatuhan, pagawean samemeh kadinya. Pangabisa jeung sajabana ku karta dijawab ku jawaban-jawaban nu teu bener. Sabab kabeh ge bohong nyalengorkeun wungkul keur nutupan dirina nu keur jadi buronan polisi. Ku saya diterima digawe di dieu. Kabeneran mun aya nu bisa ngomong Sunda mah sabab restoran sok aya nu loba urang Bandung. Nu ngadon dahar ka saya sorangan kungsi welasan taun di Bandung. Tapi gajina moal ka gede paling ge dibere uang saku saperluna. Engke mun maneh geus bisa masak kalayan gede, digaji sacukupna ku saya. Tak kitu we nya. Ayeuna mah daek teu. Cek anu boga restoran ka Karta. Ih, mun aya pabuyung kuring mah bungah we nu aya. Sabab mang kitu ka hayang kuring oge keun bae lah sumah gaji mah leutik oge. Pokona mah asal boga we gawe kuring teh itung-itung mihapekeun beuteung. Ngarah teu susah dahar, jawab Karta bari ngusap beuteungna. Paroman bear marah mah. Syukur atuh. Tapi aya syarat sarupa deui. Di dieu mah kudu daek salat. Ulah ninggalkeun nu lima waktu sanggup atawa henteu. Nah, teu kudu ditanya deui teh mah da kewajiban kuring atuh. Jawab Karta para wargi sadaya. Aksi pisan. Atuh beuki percayaeun we pabuyung teh. Nyati harita Karta tetep tumetep di restoran di Cirebon. Ngadunungan ka pabuyung mimiti namah Karta teh ukur purah ngabantu-bantu nyiksik samara ngarenos cabe beureum atawa samara sejen. Beuki lila beuki apal sarta beuki nyaho kana cara-cara na masak. Da ongkoh sok dipapatahan ku dununganana. Atuh dina jero 5 bulan Karta geus bisa dianalkeun sorangan. Gajihna geus naek kalayan nyugemakeun awak lingsig jeung bersih. Hapake alus jeung rapi ceuk saha we buronan. Sabab sajabati kitu tara tinggalin kana salat nu 5 waktu ari digawe di dapur para mitra sadaya. Puguh we buni tara patepung jeung jalma loba malah mah kahareup teh teu nitih sapoe sakali da pelayan mah loba deui anu sejen. Thank you.
Para mitra kaum dangu, sanggeus jejeg di setengah tahun, karta ngalamun sorangan bari ngareureuhkeun kacape. Manehna inget ka anak jeung pamajikan nu geus lila tara tepung, karta boga niat rek balik heula ka Sumedang, rek nepungan Rojali jeung Bisarmi, tapi loba keneh ka Leuwang jeung ka Sieun. Kumaha carana ieu aing geus sono ka anak jeung pamajikan nu tangtu ngarep-ngarep unggal poe hayang patepung jeung aing. Duh, Rojali kumaha nasib hidup ayeuna, ieu bapa aya di dieu, salamet teu keuna ku musibah. Tapi batin bapa katalian teu bisa bebas lunta. Ceuk karta dina hatena panon melong kana pasakan nu balatak sagala aya. Sedengkeun pikiran kumalayang kacileutik inget kana jadi anak. Beuh, asa kacida teuing heubeulna aing teu balik-balik. Aya kana 5 taun atawa acan. Diitung-itung asa leuwih kamalinaan teuing aing teh. Ceuk karta bari cengkat ret kana kalender nu ngagantung dina tembok. Karta narik napas panjang beuki lila beuki inget ka lembur. Sono kanu jadi anak akhirna jadi nekad rek maksakeun balik heula ka lembur. Susuganan moal matak naon-naon da geus lila teu aya beja-bejana ngeunaan dirina manehna nu jadi buronan. Masyarakat kawas geus poho tarayan ngobrolkeun ngeunaan karta jeung si Gober. Nya ah naon salahna mun nyelang heula balik duit boga ayeuna mah pake bersih. Awak lingsing tangtu we mulai nu nyuriga ka aing. Sarta moal ayeuna nyangka buronan, nya ah rek bebeja heula ka dunungan menta pre saminggu mah. Sanggeus boga pikiran kitu. Karta neruskeun pagaweanana kalayan hade. Pikiran geus buleud yen isukan rek balik heula ka lembur. Hayang tepung jeung Rojali katut Bisarmi. Peutingna kira-kira pukul 10 restoran teh geus diiseun. Nu dalahar mimiti kurang atuh para pelayan geus nuntutan beres. Ari pabuyung keur ngabaheuhay di hareup bari udud, nempokeun ulalar liwat di jalan. Seuleuneuk karta nyampeurkeun gek diuk di jireunana. Aya naon Karto? Siga nu dinesna keur pabuyung nanya nyebut teh Karto bae sabab di dinya mah karta teh katelahna Karto. Aya peryogi pabuyung wami kawidian mah enjing teh bade wangsul heula ka rorompok. Margi parantos lami abdi teh. Teu nepungan pun biang moal lami da. Paling oge saminggu di ditu teh tak itu pabuyung, jawab Karto terang-terangan. Nyaritana teu asa-asa puguh pabuyung meni kerung. Rada beurat rek ditinggalin ku Karta teh sabab geus bisa diandalkeun pagaweanana mangkaning teu aya keur gantina. Allah narek naon anu make balik sagala rupa. Di dieu we atuh sabab loba pagawean. Mangkaning keur haneut yeuh, duit mah kirimkeun we atuh. Mun perlu rek ditambahan ku saya. Asal ulah balik ayeuna, pabuyung teu ngidinan. Puguh Karta meningah uleng. Ah, teu bisa pabuyung kuring mah tetep hayang balik heula. Sabab geus sono ka inung jeung rimelang bisi kumaonam da geus kolot. Lamun saminggu teu ka idinan mah sapoe atuh Karta maksa. Nyok ajeun atuh. Jung merek balik heula mah tapi awas ulah lila teuing balikna. Sabab di dieu loba pagawean, mun pasakan beda koki deui bisa langganan kalabur. Mangga pabuyung, tangtu deestokeun pisan ku kuring. Karta atoh, sabab ayeuna mah geus meunang idin. Geus kitu sup ka jero deui langsung ka dapur rek beberes, daharita teh geus peuting tereh tutup. Kocapkeun isukna Karta geus amitan ka pabuyung. Tuluy init muru terminal beus, sanggeus tepi celak kana beus jurusan Bandung. Tekung silila dius init, Karta meni ngemplong hatena. Sabab asa bebas jeung lugina. Tapi menajan bari jeung kitu ge tetep wae ati-ati mah kudu. Sabab manehna masih keneh jadi buronan keur diteangan kunu wajib. Rojali oge Sarmi bagiakeun ye bapa, tangtu poe ye keneh datang. Muga-muga we bisa tepung kalayan lancar ulaya halangan harungan. Geus gede meureun maneh teh Rojali, kelas sabaraha sakola teh? Ceuk Karta dina hatena. Panon melong kaluareun beus hayang nempo sakali deui kana kaayaan walungan Cimanu. Urut manehna luncat teh. Barang geus kaliwatan Karta meni ngalenyap hatena. Ras inget dekal si Gober anu harit babareto babarengan kabur ti panyara. Gober, di mana maneh ayeuna bisa bebas atawa katewak deui? Gara-gara maneh dewek jadi kieu. Panyara teh moal maksa ngajak kabur. Sabab mun teu dipaksa ku maneh mah dewek teh can tangtu kieu, tangtu ayeuna teh aya keneh di panyara. Tapi ah mangsa bodo geus kieu meureun jadina.
Hate Karta teu weleh norowéco inget kana lalakon nu geus kaliwat jeung inget kana lalampahanana dina mangsa kabur ti panjara. Teu karasa para mitra beus geus anyog ka kota Sumedang. Sup ka terminal Karta siap-siap rek turun tapi kahalangan ku tukang dagang asong nu pasedak-sedak paheula-heula. Di antarana aya tukang koran nu norowéco nyebutkeun judul-judul koran anu dianggap matak narik kana hate. Koran, ayo baca-baca, berita hangat, ha, hari berita hari ini. Gadis kecil diperkosa 7 pemuda, pak, ayo beli, pak, baca, koran. Buronan melarikan diri dari penjara, pak, tertangkap kemarin di Cikampek, pak. Ayo baca, seorang direktur tertipu, pak. Gitu cek tukang koran, bari ngasong-ngasongkin koran ke para penumpang bus. Pagaliwota jengu dagang sejen, sorana menigandeng mata katorekan. Ari Karta meninggal lenyap ngadenge buronan katewak teh Jorojoy hayang meuli koran. Sabab panasaran ku eta beja. Ku siwal ngabijilkeun receh tuluy meuli koran bangun rusuh. Jerut turun koloyong kabeulah kaler. Neangan tempat nurineh keur maca koran. Ah, panasaran aing manasaha nu geus katewak ku polisi teh boa-boa si Gober nu kabur ti panyara teh. Panuju teuing. Cek hate Karta geuk diuk dina bangku kosong. Berahim kakin koran tulisan anu ngajar belag gede dibaca jerohate. Breh ayah judul berita anu mata keruas pikin Karta. Sabab sidik pisan didinya ayah foto si Gober keur direjengan ku polisi duaan. Berita na tekungsi kabaca panon Karta kaburu-burang. Katutup kulamunan ka alam katukang. Sakabeh rengkak paripola si Gober kacipta deui. Serta omongan-omongan manihna kadenge deui. Karta ngarahuh narik napas jero. Tului koran ditutupkeun tapi kaburu inget manehna butuh ku beja nu yakin naha naon sababna bet si Gober beunang jeung deui susuganan aya berita ngeunaan dirina. Waktosna sae para mitra sadaya. Ah dugi ka dieu heula nya nya enjing urang teraskeun deui para mitra lah. Dugi ka dieu heula lah enjing urang teraskeun deui. Atuh Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kawilujengan. Carios nyambung judulna Cipanon Indung urang cekapkeun wika ka dieu. Naha tiasa katangkep atawa henteu ye Karta para wargi sadaya? Pikeun ngajawab ye pertarosan mangga urang teraskeun dina bagian ka-27. Dina bagian ka-26 mah dugi ka dieu bae heula. Mangga para wargi sadaya anu mulia nu sami-sami ngabandungan di acara, Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun wilujeng kantun permios.